bisa jadi Jabariyah anu kitu. Aya Jabariyah, aya Qadariyah. Itu jabar urang mah salah dan ditantukeun ku Allah wah kitu mah marieu. Ulah Jabariyah, ulah Qadariyah, tapi kudu anu wah. Ai Qadariyah kumaha kuring, ai Jabariyah kumaha Allah. Rumah sakit aku awak masagur tolong maut eta Jabariyah bawa ke rumah sakit lamun teh dibawa ke rumah sakit bakal pae nu kitu Qadariyah salah tuan nanti celaka peumeunang itu hakikat teh katiluna ikhlas lillahi ta'ala karena Allah hese ikhlas teh urang teh diajar ikhlas teh urang mah karena duit teh inamal amalu dunya wa inamal kulli mana wa pamana hijratu Allah wa rasul wa hijratuhu Allah wa rasul karena Allah kata rupa karena Allah lain karena duit lain karena jelema lain karena amplop lain karena amplop lain karena duit lain karena burukan ikhlas lamun ibadah salat karena Allah pulang karena amplop pulang karena rame pulang karena resep pulang karena terasna perebut sadar alam kurang sarap gitu. Mun urang wa idasieu kan. Lamun urang ditaruh asal usul urang turunan urang di mana asal usul wa idasieu ka antar dzurriyyat iman maka urang ngucap jelas urang yen urang asal dzurriyyat Adam asal anak itu Adam alaihi. Terus ari agama urang di mana asalnya ngikuti agama saha maka urang teh nyaeta ngikuti timilati Ibrahim alaihissalam ngikut Nabi Ibrahim sok enak ka Mekah rukun Islam nomor 5 ibu panasa contohna nuntun Nabi Ibrahim kabah teh nuntun Nabi Ibrahim ininya ngikuti turunan urang kanggung Nabi Adam asal usulna agama urang di sautan Nabi Ibrahim ari ditaruh urang umat saha umat urang umat kanggung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari madhab madhab Imam Malik bin Anas Imam Malik bin Anas Imam Abu Hanifah Hanuman Sabit dan nama Imam Abu Hanifah kedua Imam Malik madhab katilu Imam Syafi'i anu jenenganan Imam Syafi'i ternyata al-imamu Muhammad bin Idris as-Syafi'i bae aya nu kudu bae kesalahan urang ulah geng-gengan keun bae batur cek Persis pek cek Muhammadiyah pek NU pek da anu kuduna bermadhab ulah kieu nu podo eta salatna teu kunut etik bos salah si eta pak uduna mantau jeung pamajikanana Persis tapi tak salah ketemu ulah bergolong sebabnya salah
Lamun menurut Imam Syafi'i ngan urang mah ngakuna Imam Syafi'i, pelajaran urang Imam Syafi'i, lain Imam Persis, Imam Muhammadiyah, Imam NU. Lain. Jangan kieu dina pabatalan wudu, ieu menurut Imam Syafi'i. Lain menurut NU kade, urang kudu luas. Menurut Imam Syafi'i, batal wudu bila mana paantel laki-laki dan perempuan anu sanes muhrim. Saha anu lain muhrim teh anu sah ditikahku. Ai sareng muhrim mah teu batal. Sareng sepuh, sareng urang kali, sareng mertua, sareng adi, sareng lanceuk teu batal paantel. Da eta mah haram ditikah. Nah, ayeuna urang paantel ngajen pameket anu lain salah. Anu lain bapak, lain ibu, lain putra. Maka cek Imam Syafi'i, lamun cek Imam Hambal jeung Maliki mah teu batal, asal-asalna urang asal salat. Aya. Lain seperti lain lama dan eta mah wudu lamun wudu paantel salah. Teu batal na versi eta tanu itu ilmu sungit. Jadi batal. Jadi kandung urang cek Imam Syafi'i urang mah batal. Kesimpulanana batal bila mana wudu paantel 20 pameket